Ucup dan Ecep, inilah dia. Geus tangkurak sih teh, sebel aing mah ningalina ge. Perlu teuing aing candu. Candu candu hulu sia ruksak. Geus aya mah urang teangan si Jarot. Aing menta sabatang. Naon menta sabatang deui, aing oge tangkurak. Ieu seteng-setengnya jeung aing. Heuh, ka mana si Kehed teh cenah? Aing teh nyaho, aing oge mentak urang teang lain ka imahna. Mantog ge geus menang duit masih Kehed atuh. Cek aing ge naon ti awal urang waka di booking. Teuh sia mah menang kos entud anjing mah betrang nginang nyalakeun ka batur. Pan tita sia kamari ge bikeun duit ti awal cenah. Wah, ngomong kitu nya aing. Hulu pohoan. Oh, da teu apal arek kabur aing mah da ngomong nama arek ka WC heula cenah. Mun kapanggih tanggelan ah anjing, tuman budak kitu mah. Ulah si Rita yang di penjara nya sia. Moal cepan urang mah di bawah umur. Dia kan aing geus batuk oge sia mah. Woi kawan-kawan. Ari sia teh mana wae hulu. Dengar ya, dengar. Suara papan, dari papan. Geus teu kudu pantun tangkurak lila, ka mana wae sih teh? Bapak kalian bawa rotan ke sini tahu koran suka udud. Wah, naon pan di Bandung lain bapak sia teh? Heuh, da bulan hareup balik lang ge. Ucup. Anjing heuh bapak aing. Eh, ya naon Pak? Sia diajar udud leutik keneh ge. Lah nya kena itu pada lalaki ieu. Ih, geus wani maneh ngelawan ke kolot. Naon di ngurus henteu bapak mah make ngelarang-larang. Lah ngalawan sia dikutuk ku aing jadi batu. Lah, Cep. Hah? Lah, nah teu berubah. Teuing. Lah. Lah.